Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang mulangkeun deui katineung mitra ngadangukeun dongeng-dongeng kapungkur anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra, sumangga nyangakeun carita anu bade digarap ku Mang Barna nyaeta Si Buntu Jago Tutugan, karangan Bapak S. Sukandar. Mitra kaum dangu, nyangakeun Si Buntu Jago Tutugan. Kedap heula mitra kaum dangu, rehna dinten ayeuna carita anu judulna Si Buntung Jago Tutugan bade tamat. Janten carita Si Buntung Jago Tutugan urang tamatkeun dinten ayeuna. Tangtos waktosna ngadongeng rada langkung ieu Kang Operator. Mohon anu saterasna sakadahana mah diteraskeun kana carita anu judulna nyaeta Jaka Santang. Kumargi eta naskah Jaka Santang teu acan katampi ku Mang Barna, hartosna Mang Barna teu acan menakan deui karangan Ka Sukandar. Terasna tina Si Buntung Jago Tutugan anu judulna nyaeta Jaka Santang. Kukituna urang tamatkeun heula wae carita anu judulna Si Buntung Jago Tutugan dinten ayeuna. Kang Operator wayahna waktosna rada panjang ieu kapameng nya. Sok ah mitra nyangakeun Si Buntung Jago Tutugan urang tamatkeun dinten ayeuna. Ngabungkahkeun ka urang nih lah cicingna dilolohan. Memang manehna teh adina si Ani. Karena sabisa-bisa mere katerangan ka pamajikanana. Dupi hubunganana sareng Kang Karna. Kumaha? Da milah nanyakeun bari nada na mah tetep we ngandung kacurigaan. Hubunganana mah musuh we. Lantaran manehna teh kapan adina si Ani. Geuning atuh. Make nyebatkeun saredan-saredan kitu. Milah teh disebatkeun ngengingkeun saredan. Ari milah. Ceuk Kang Karna oge rek ngabengkahkeun manehna teh. Ngaranna oge musuh atuh. Moal sepi-sepi tina hiri dengki, moal sudah-sudah tina fitnah. Mitra, karena sabisa-bisa ngayakinkeun nu jadi pamajikanana. Sangkan timuruanana teu kateterusan. Perlu diwarah atuh manehanana teh. Kapan paraan tos kamari ieu teh? Cenahna teh nepi ka ngajajar ku milah teh nya. Kirang keneh. Kedah langkung ti kitu. Malah upami tiasa mah. Sampurnakeun sakan tenan. Rada bangga milah. Jeung nu harus otos oge. Kapan cenah manehna mah dilolohan sareng inungna? Nya. Itu nama ngan. Mung naon Kang Karna? Damilah gancang begat kalima. Tebih lolohan Damilah. Sawias atuh Kang Karna. Komo ti ujung kulon ka dieu mah. Kapan sakitu tebihna? Geuning teh jadi soal. Mitra, bitemal kitu teh karna teu nyarita deui. Hatena lain deui ngarasa bingungna. Lain ku sieun-sieun kitu ngan manehna teh kacida ngarasa era na.
lamun kudu nyogrogin banget kanyita resiah teh. Kumaha Kang Karna, salias upami ngaraos teu tega mah bade kumilah re sorangan. Da milah pokanana bari dieusi ku sindir sampir. Ish, sanes teu tega milah bari na oge. Nah, kamu musuh make teu tega sagala. Atuh geuning, sapertos anu abot Kang Karna mah teu sapertos diajak Kang Jorog ka si Ani meni haripeut. Ari milah. Ayo we atuh ari geugeugeuh teuing mah. Tadina Kang Karna teh ngarasa era kudu ngalawanan awewe. Sabias, milah nu kapayuna mah Kang Karna mah mau ngajajaran wungkul sareng peryogi we dilawungkeun. Nah laras milah teh nyenyingkeun saredan manehanana. Ah milah mah ceuk Kang Karna oge eta teh fitnah. Fitnah melulu. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Eta teh ngabengkahkeun supaya urang pacogregan satutuluyna. Karena ngareret ka pamajikanan. Bari hate mah geus mimiti deg-degan. Paur rusiahna ka boker. Mangka-mangka ari anggapan manehanana mah nyita resiah teh masih keneh jadi pamajikanan. Tepuh ta can rumah sanyerahkeun. Be, upama segkanya hawan teh kudamilah, ulah-ulah matak ngabaruntakeun. Ari rek teu ngagugu kana kahayangna geuning caritaan damilah. Sakitu nyentuk na pinuh timuru. Nu matak di jeroanana mah karna teh kacida ngarasa bingung. Mitra kaum dangu, sore keneh oge damilah teh geus ngagugu jeg ngajakan ini. Nu pikeun karna mah geus teu bisa naon-naon deui kapaksa ngahayukeun. Harita hari nitna teh tileles lantaran geura araya di imahna Jang Husen. Atuh Ki Baduri oge teu tinggalin. Tiluan ngabring nu maksudna rek kalolohan. Teu kuduna tanyakeun antaran karna geus nyahoeun pernahna. Najan bener hari imah nu dicicingan ku Nyi Tarsiah mah tacan nyahoeun. Tapi teu matak jadi bingung. Lantaran mun nanyakeun teh piraku eta ya anu nuduhkeun. Alah adik hayang karna mah ngamuga-muga supaya ulah kapangih bisi mimulkeun hal-hal nu teu dipikahayang. Padahal upama manehna harita nyahoeun, manehna teh moal bingung-bingung teuing lantaran Nyi Tarsiah teh waktu harita keur aya di Cipancar. Tisaprakna riributan teh tacan balik deui kalolohan. Malah harita teh keur ka hujung nepungan hindung bapa kukutna. Mana pantes waktu dipaluruh ditatanyakeun teh Nyi Tarsiah disebutkeun geus balik deui ka lemurna. Mere katerangan teh sama sakali teu nyaheun yen saenyana mah Nyi Tarsiah teh keur ka hujung. Mitra kaum dangu, kabeneranana teh amujumi poe harita ini tilolohan kadua Aki Musani. Lantaran tina perkara riributan teh aya bejana. Malah ceuk nu mawa beja teh Nyi Tarsiah nepi ka ngalaman asor. Da memang nya sapoe dua poe mah Nyi Tarsiah teh kapaksa bae ngaringkuk di imahna Ani. Pangaruhna gerakan tumpur ludes teh lain deui hebat. Da eta we badan Nyi Tarsiah nepi ka ngagarempeng gareuneut sarta barareuh. Ieu sababna nu matak teu buru-buru balik ka lolohan teh. Ongkoh deui da biasana oge ari datang ka Cipancar teh para sakeudeung-sakeudeung. Eukeur mah kasantang sakitu nyaheunana, katurug-turug deui manehna teh sok terus nganyang ka hujung. Kukituna tumerapna ka Amujumi jeung ka Aki Musani lain deui melangeunana. Nu matak terus bae bisa rusul ka Cipancar. Nah, atuh ari gok teh di tengah perjalanan pasang rok. Puguh we pikeun karna mah lain deui ngaranyugna mireungeuh Aki Musani teh lantaran apaleun keneh. Atuh Aki Musani katut Amujumi kakarna saeutik oge teu pangling. Ngan karna ka Amujumi teu wawuheun puguh waktu ngalakon padungdung teh make papakean lalaki. Si Karna,
Kebeneran deh lupa tepung di dia. Nyamu atas si lain, anu mahala si itar deh. Tegap lege kayaknya si lain deh karena. Mitra, amu jumi jol-jol muncereng, weh. Awewe wereku cubung sugan, sehat cenak ieu mang keluk teh, Kang Karna. Cik damilah bari nyeureudeug ka hareupeun amu jumi. Ku Karna mah teu beda tinu Kasima. Kakuna ku ngadengeng ngaran nyitar siah. Disebut-sebut teh jol-jol ngubeng weh pikiranana ngarasa bingung. Mangka-mangka keur aya pamajikanana. Musuh kene Mila. Karna ngajawabna rada gugup. Setan siah, montong waka jeung salaki aing dele. Yeuh, sang hareupan heula pamajikanana. Damilah langsung ngadiuskeun jurus gugur gunung pusaka ujung kulon. Kutan ieu teh pamajikan si Karna. Lalaki nu tukang nyeri awewe. Amu jumi ngagentak ngalegot kakatuhun lawan. Orok gaya Damilah ngagentak malik nyerong atuhu. Narik lengan katuhu, sarta saterusna disusul ku perup kenca, ngadius kaharep, rek ngahanca palipisan. Tapi amu jumi rikat luncat kagigir dina gerakan kadal kagebah. Cus! Digelang lengan Damilah kontan benang dihanca, ku tenggelan kepang. Sakilat srog amu jumi majukeun suku kencana kaharep. Ngabarengan gerakna leungeun kenca, nu mentas dipake ngepang langsung ditilepkeun sarta teu hese jol jetruk bae ngadagor puhu ceuli Damilah. Bareng jeung eta jorelat, amu jumi ngajengkatkeun suku katuhuna bari ngabarengan kilekna badan nyerong ngenca. Srog suku katuhuna kaharep bari ngahiukeun tenggelan dambal leungeun katuhuna. Nu teu mis deui ngajedak kana punukna Damilah. Kontan Damilah jol-jol ngagero bae ngabarengan badana nu ti kusruk nyium tani. Jeung aing deuleuh sian ini peot. Cekarna ngagero bari lain deui reuwas. Barang mireungeuh pamajikanana jol-jol nyungkruk teh. Sarta teu hantap parah disabrut bae manehna narajang. Orok kaya aki musani teu cicingeun. Ngagentak manehna luncat. Bari sakilat ngarawel peureupna Karna nu harita keur ngadius. Tapi Karna oge cukup ringis ngagentak manehna narik deui leungeuna sarta terus ngajorelat kagigir bari nejehkeun dampal sukuna rek ngahanca iga burung. Aki Musani bari jeung teu ngarobah kuda-kudana sakilat manehna ngagunakeun leungeun kencana dina gerakan malang putung. Aduh! Karna ngagero bari rikat ngejetkeun sukuna. Sabot kitu sabrut kibaduri narajang langsung ngirimkeun jurus gugur gunung bari hatena majol uju brek ngabejadkeun dada. Kirakaning oge aki-aki pecek rek. Sakali ditotog oge dada napiraku terebah. Sok padahal leungeun manehanana teh harita masih kene diperban lantaran molotok teh kulitna basa dibesot ku wijana. Ngarang teuing geuning pamolah teh. Aki Musani bari ngagentak ngagir. Des! Aduh, iya sia. Pigelang Ki Baduri teh dihancak ku teungeulan keur dina ulin madi. Ki Baduri ngagoak bari ngagentak luncat ka tukang leungeuna ngerepeng. Eukeur mah tatuna oge tacan cageur bener, ayeuna geus ditimpah pigeulangna. Nyamuna sabah lamun ngagoak teh bari beungeutna muringis nahan ka nyeri. Mandang ajago si aki-aki beot. Karna sabrut narajang deui ka Aki Musani ngagunakeun jurus hujan silantang. Pamajikanana mah culwe lantaran harita oge geus tandang deui patutunggalan jeung amu jumi. Lantaran tadi teh waktu amu jumi ngalieu ka Karna manehna ngagurinyal hudang. Sedang Ki Baduri barang geus karuhan Karna narajang deui. Sebut. Manehna oge narajang ka Aki Musani ti tukangeunana. Nu maksud manehanana mah deuk moro ti bongohna. Tapi Aki Musani teu ngajadikeun keder dina nandingan lawan-lawanna teh estuning rancingas naker.
Corelat ka ditu, corelat ka dieu ngagunakeun ulin pamonyet. Nutu merapna kakarna katut kaki baduri, lain deui riweuhna. Lantaran nu jadi lawan teh hese naker ditewakna. Malah antukna mah maranehanana nu ngarasa ripuh mineng kabeunangan ku teungeulan-teungeulan atawa ku kipratan nu ngagaprot kana beungeutna. Leuwih cilakana teh bari jeung ngadaradad ngoet sagala. Bari tempo-tempo jeung ngajewir daun ceuli atawa ngajamret kana kulit beuteung ngagunakeun gerakan cakar monyet. Sampir deui wae nya. Aduh. Mitra kaum dangu, damilah nyakitu keneh. Ripuh nate lain lumayan lantaran tetela nu jadi lawan nate lain hampas-hampas. Jurus gugur gunung tetela teu mampu lantaran ambu jumi maningan sakilat-sakilat pindah tempat. Dihanca ku gerakan badak cihea dan ukur nubruk angin. Dikenyot ku gerakan tumpur ludes kala kamanehanana sorangan anu meh-mehan cilaka. Dina parajang napa oste ambu jumi meningan sakilat naker, muliwat ka tukang nana bari langsung ngasupkeun panonyokna. Lamun sekurang-kurang kesit ngejat mah, hante punuk nagis moal bisa, disalametkeun deui. Nah, make ngejat. Montong cecengiran sian ini teot ku Malaysia. Kurang ajar. Damilah. Bari ngagentak nyebrutkeun jurus, tapi kapaksa poos deui bae. Lantaran samemehna napi oge kana sasaran, ambu jumi geus ngolebat manten ka gigireunana, bari nyamerkeun dampal sukuna anu teu mis deui ngajedak ngahanca binjurang. Kakara ge damilah rek ngajaul ambu jumi geus ngagilek manten, ngabarengan peureupna nu nyuruntul dina kacepetan nu luar biasa. Sarta teu hantap parah di jebrod bae keuna kana dadana nepi ka manehna ngadayag dagrek labu. Pikeun damilah mah sajabana tingarasa nyeri teh jadi tambah ngubung-ngubung nafsuna. Sabot kitu peureup ambu jumi anu beulah kenca nyusul tepus rek ngahanca mino dada. Tapi sakali ieu mah kapaksa poos. Lantaran damilah ngagentak ngadengdekeun badana ka kenca ngabarengan ngareundeukna awak. Bareng jeung eta gilek manehna nyerong kenca bari ngangsrodkeun suku kencana. Dius! Jurus gugur gunung nu diwangun ku peureup katuhu ngabelesur sarta jebrod bae keuna kana dadana ambu jumi. Ambu jumi nepi ka ngagerung bari semu-semu. Murek ti jengkang gilek damilah ayeuna mah nyerong atuhu ngabarengan gerakan ambu jumi rikat ngabalieurkeun sirahna tapi teu burung we teungeulan ujungan damilah teh ngajedak kana takakna sarta angkeuhan damilah mah pasti lawanna teh bakal ngarempeyek tapi lain deui ngaranyugna lantaran ambu jumi teh harita kalah ka nyebrutkeun peureupna sarta teu misri ngajebrod kana tulang iga anu beulah katuhu nu ngajadikeun kapaksa manehna kudu ngejat ka tukang lantaran lamun teu kitu pasti peureup ambu jumi nu sabeulah deui bakal nyusul tepus mino kana iga burung. Ulah ka ngejat bae geuning ambu jumi ngahihih deui sarupa anu mapanas. Montong kalah kacecengiran setan sia. Damilah nu ayeuna mah memang bener-bener geus dikawasa ku nafsuna. Badana melesat ka hareup rek nyoba-nyoba deui ngalakukeun gerakan tumpur ludes. Tapi ambu jumi leuwih rikat nyingcet. Salontot bis bae damilah dikusruk ngagentak manehna malik sarta langsung ngajorelat luncat. Bari ngagunakeun gerakan maung ngarekep mencek nu maksudna rek ngarameus beuheung nu jadi lawan. Tapi ambu jumi ngagentak ngejat ngagunakeun gerakan kadal kagebah. Damilah rikat ngarontok. Ongkoh deui ayeuna mah sasatemah wadina geus leungit lantaran kalimpudan ku nafsuna anu ngaguguh. Ambu jumi ngajorelat deui bari nejehkeun dampal sukuna ngagunakeun gerakan walang sungsang. Damilah ngagentak bae ngakilek bari ngarempodkeun badana
sedang leungeuna geus ngahiup rek ngabajeg dampal suku. Rok aya deui amuju misakilat narik deui sukuna kilek ngalik bari langsung ngaheumbatkeun leungeuna. Yes! Gelang damilah anu rek ngabajeg dampal suku teh beunang dihanca ku teunggeulan kepang. Damilah nepi ka ngacerek jeung ka tukang. Orok aya amuju ngagentak nyusul tepus ku tonjokan leungeun kencana ngabarengan ngangsrodna suku kenca. Cuat! Mis deui nyayang kana carehan. Kancing sia. Damilah sanajan bari ngadang heak tapi teungeulan ujunganna mah ngahiuk rek mapeg sirah. Tapi amuju rikat ngalalepkeun badana. Brek ngawangun gerakan emok cabok. Jekuk. Beureup kencana ngahanca kana beuteung. Damilah nepi ka teu beda tinu ngahanyu atuh bari panona ti burial bunceli. Jorelat amuju mencenghul deui bari langsung nyamerkeun peureup kencana. Cedak kana pisan kana palipisan. Hiuk jebrod peureup katuhu notog kana hulu angin. Damilah nepi ka ngagerung teu beda ti sora muning nu dipeuncit. Ngabarengan badana nu ngoleab ka tukang teu beda ti kalakai murag katebak angin. Puguh we tumerapna kakarna lain deui nyeblakna sarta reuwasna. Barang mireungeuh nu jadi pamajikan tetela teu mampuh ngayona nu jadi lawana. Kukituna culaki Musani sebrut bae manehna narajang ka amujumi. Orokaya Aki Musani anu ngarasa hariwang kunu jadi anak. Lantaran geus kataksir karena teh lain pitaningeunana. Ngagentak manehna ngajorelat ngudag karena bari ngajorowo ka amujumi nitah nyingkir. Hah, diwajak siago aing nini kurang ajar. Karena bari angkeuhanna nama rek terus nyusul tepus amujumi nu harita geus ngajorelat ka sisi. Tapi Aki Musani geus nyampeuk manten bari ngarawel peupeuteuyan karna. Ish, mantang dangdilayan karna sang hareupan kaula yeuh. Aki Musani nyentok peupeuteuyan karna nepi ka ngagebru ngajengjehe. Sedengkeun Ki Baduri harita geus nyewuk ti tukangeunana Aki Musani. Maksudna rek ngabentur punuk. Orok aya Aki Musani oge memang leuwih surti kanu ngabogaan petalaku rek ngabongohan. Manehna ngagentak ngalalepkeun badana bari terus ngajorelat ka beulah katuhu sedeng peureup beulah kencana ngabelesat ka gigir ngagunakeun gerakan solendang mayang. Ayeuna pisan notog kana iga burungna Ki Baduri. Ki Baduri badana ngacerek-cerek ka gigir sabot kitu karena geus ngajorelat hudang. Jorelat manehna luncat bari necehkeun dampal sukuna kana kekemplong Aki Musani anu beulah kenca. Aki Musani tetep dina posisina. Manehna ngan ukur ngagunakeun leungeun kencana dina gerakan malang putung. Cidak! Tinyalahan mepeg memuncangan. Kancing sia! Karena bari langsung ngarontok. Aki Musani ngagentak munur dua lengkah, gapruk antukna karna jadi ngarekep Ki Baduri. Nuharita badana keur ngajengjehe, bru duanana namru bari patumpang dini. Kumaha karna teh? Ki Baduri satengah nganahana. Nyaritana di barung ku humarurung bari kokosehan katinihan ku karna. Kalapasan mamang. Karena setengah nyentak ngarasa teungeuna. Dumeh Ki Baduri kawas anu teu ngarti bae. Uguh ngarontok soteh lain dihaja. Tong palasea ah. Aki Musani ngageuh-geuikeun bari ngahehe. Nyeungseurikeun anu keur patumpang tilih. Hah, mandang ngahehe sia konyok. Geuleuh sia. Karena bari ngorejat manehna hudang. Nyakitu deui Ki Baduri oge ngagurinjal patutur-tutur. Aki Musani kalah ngahehe deui. Pantong cacangiran sajeuling. Sakarna nyentak bari sabrut manehna narajang. Keukeuh kawanina mah tacan suda. Tapi Aki Musani ngan ukur ngagilek ngepeskeun panonyo. Kaletah. Curukna dipake neungeul pigeulang.
karena ngagero bari leungeunna ngerepeng, nafsu na kalah kabeuki muncugug, boga rasa diheureuyan sarta teu antaparah deui. Sabrut bae manehanna ngagunakeun gerakan tumpur ludes. Jurus nu dikombinasikeun jeung teungeulan ujungan bukbek ngahanca dada jeung sirahna Aki Musani. Ditambah ku teungeulan kepang nu ngahanca dua gigirna. Bari dibarengan ku teu nyelan tuur nu tumerapna ka Amujumi lain deui ngalenyapna. Lantaran disangkana mah bapana teh bakal ngarempeyek bari moal aya hojahna deui. Tapi kanyataanana bet sabalikna, Aki Musani tetap ngajega teu cecel teu bocel, malah teu endag-endag acan. Sedang ari nu ngagebut mah kalah ka anu narajangna, teu beda tinu dibeubeutkeun. Omat! Karena ngoceak bari tina sungutna, nyebrotkeun getih hirup, les bae manehna kapaehan. Mitra Gaung Dangu, damilah nu harita kakarang nguniang hudang, teu wudu meni ngajerit. Barang mireungeuh nu jadi salaki na ngajoprak bari ngabrebeikeun getih tina sungutna. Sarta teu antaparah di deregdeg gabruk bae karena teh dirontok. Sedang Ki Baduri rikat ngahadang bari ngalugas bedogna bisi Aki Musani atawa Amujumi aya maksudna rek terus narajang. Asa ku teu puguh atuh. Na cahayang sahari ributan teh heum. Aki Musani malong ka Ki Baduri. Tapi saurang ge taya nu ngajawab. Ki Baduri tetep caringcing bari ngahadangkeun bedogna. Sedengkeun damilah geus teu mikirkeun naon-naon deui. Regayang bae karena dibawa ka sisi. Bari dituturkeun ku Ki Baduri. Nu saterusna rigidi karena teu dipanggul ku Ki Baduri. Sarta bari teu ngomong sakecap, ari lain sinar panona mah nu ebreh nganung kaceuceung. Reos bae manehanana, ari niteu ti dinya, baralik deui ka jalan urutani. Aki Musani katut Amujumi, sajongjongan mah ting jaranteng we nempokeun nu keur ting arungku. Teu buru-buru ini, lantaran ngadaguan Ki Baduri sina jauh heula. Uguh jalan sejen eueuh deui rek neruskeun lalampahan ka Cipancar teh nya kudu ngamah jalan eta nu matakeun we sina jarauh heula ulah nepi ka pairing-iring nu diragangan teh bisi aya deui hal-hal anu matak nimulkeun ngagedurna amarah boh ti pihakna maranehanana boh ti pihakna Ki Baduri. Mitra Kaum Dangu ngadenge dongeng na Aki Musani jeung Amujumi pikeun Andi mah jadi matak namahan kakagetna. Ari ras ku talajakna karena asana teh mani ku teu aya eueuh-eueuhna pisan. Oge naon atuh maksud manehna nu sabenerna nu mata kalangkang kolonggong bae ka Cipancar teh. Lantaran lamun dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa paribasa disaliksi ku pikir disasar ku kira-kira bibit buitna pacengkadan teh asa teu sapira lamun dibandingkeun jeung perkara pakarepan karena ayeuna kawas-kawas anu rek ngarahpati ka manehna diheula apan geus ampun-ampunan bari nyebutkeun rek babalik pikir. Tapi kanyataanana ayeuna geus deuk deui bae nemongkeun peta talajak anu keukeuh peuteukeuh ngandung kageuleuh. Padahal dosa teh pedah bareto ngaburak bari komplotanana keur waktu manehanana jadi kapala begal. Aduh jabati dinya pedah manehna hilu biung jeung urusan nu aya patula patalina jeung Nyi Tarsia tah ngan sakitu dosa teh. Lamun seug rek disebutkeun dosa teh mah teka hartos pugu oge Aki. Nah kumaha nu dimaksud kumanehanna teh? Ani ngareret ka Aki Musani. Geus puguh maksudna teh teu ngarah pati Ani. Sumuhun, namung da ari pasalna pasenatan mah asa teu sapira, teu pantes upami manehna teras ngunek-ngunek sareng sapertos anu saseepan kitu. Nya ceuk urang kitu sateh Ani. Ari anggapanana maranehanana mah beda deui.
Tapi teh nyaon-nyaon ajan kitu tetep we urang mah ulah ngabogaan hate nu goreng nu dimaksud deh urang mah ulah ngabogaan hate dengki atawa hasud ka manehna. Lantaran ari sifat dengki atawa hasud deh bisa ngaleungitkeun kana sagala sifat-sifat anu hade. Lantaran ari ngaran-ngaran jalma nu ngabogaan sifat-sifat anu hasud diri dengki mah sayana suka bungah lamun sieg mireungeuh batur sasamana nu keur katarajang katunggaraan tapi sabalikna sok ngarasa sirik pidik mun mireungeuh sasamana nu keur meunang kanugrahaan. Lantaran ari nu dingaranan dengki teh ani nya eta kahiji nu sok ngarep-ngarep leungitna kanikmatan ti sasamana. Teres sepoe lamun batur meunang kanikmatan teh kadua perkarana ngarep-ngarep kanikmatan batur supaya pinah ka dirina. Aduh katiluna jalma nu dengki mah usaha satekah polah bikin ngaleungitkeun nikmat batur. Sok sana jantara hal gejalana ditebak we dapon maksudna tadi kalaksanakeun. Kitu teh ani kaajaanana jalma nu ngabogaan sifat-sifat dengki atawa hasud deh. Numacak hidup mah omat kitu peta teh kudu dijauhan kudu dipahing saperti eta nu aya patula patalina jeung kikarna. Najan bener manehna teh sakitu mikagirukna ka urang tapi urang mah ulah saruana. Mun bisa mah anggur kudu bisa dielingkeun tina kakaliruanna. Manehna ajak kana jalan anu lempeng bener cindekna mah ulah saruana. Sumuhun aki ti payun oge manehna teh kantos ku abdi dielingan. Malah cariyosanana mah bade babalik pikir. Namung buktos nama teu aya pisan euy-euy na. Acan we sugan ani. Atuh cenah mun tetep we manehanana neudreug teu naon-naon. Nganya eta ari urang mah ulah ngabogaan hate hasud, dengki atawa sirik pidi ka batur. Cenakna mah ulah ngabogaan maksud hayang nyelakakeun ka sasama. Sanajan bener ka musuh oge. Ya, ini kitu pisan eta teh. Haji sobana, memang harita teh milu masamuan di imahna ani. Nemrong milu mapatahan kami nantuna. Daya mang banget, urang ngabogaan sifat-sifat hasud atawa hili dengki teh. Lantaran papalimpangna kerjeng ajaran Rasulullah, geuning di antara na anjeun ngadawuhkeun ulah ngabogaan hate sirik pidik, ulah silih asyut atawa silih pikangewa jeung sasama. Tapi urang teh kudu jadi kaulana Allah nu pinuku rasa duduluran. Sumuhun kahartos abah. Dalah abdi oge teu ngagaduhan ari hate hasud mah ka manehanana teh. Mung ieu mah awahing ku kapaksa. Margi manehna teh bade ngabinasa. Itu tak abah. Tapi sabisa-bisa mah kudu disinggahan diributan jani. Abah mah harita gebet jadi rewas kalila nageun aliras kumikirkeun kaayaanana si Ujang. Hah, nakumaha kitu Ki Haji? Si Santang teh kapan ditajong ku si Karna? Mung saena we teu naon-naon. Ae, nah teu bet make mamawa budak sagala Ani. Amujumi jojol ngawawaleh we ka Ani bari tembong riuk beungeutna, siga nu kacida pisan ngarasa ruwaseunana. Nuturkeun bibi, rupina bae manehanana teh nu harita nempoeun abdi turun tira rompok. Engko bakuna mah nyusul bibina manehna teh. Nah, ari anu di imah taya nu nganyahoankeun kitu. Amujumi ngareret ka Nyi Eis. Nurai poe rai poe tetemong beuteungna beuki meneyang. Kanggo jalan dapur harita teh bibi.
menawi abdi manehna teh teu nyusul ka abahna. Nyeuis langsung ngajawab, pikeun ngabela diri. Ari lantaran kumanehna geus ka surti. Reretna amujumi teh dieusi ku panggobeleh nganahanna. Pikeun ka hareupna euis. Ngajaga budak teh kudu geten tulah ten bener-bener lantaran santang makapan geus ka nyahoan sakitu nalaktak. Nah geuning. Haji sobana nyari tanah kitu teh bari ngarongkong dompet ududeun. Eta budak teh liwarna aya kunista. Kasieuna teh ngan ku abahna jeung ku bibina we. Kamu Jumi akhirna mah teu nyalahkeun teuing ka Nyi Euis. Sabot keur kitu gelik-gelik siruyuk disada di tukang puguh we sarerea meuni curingak ngadengekeun. Malah Andi mah bari jung nangtung maksudna rek disampeurkeun ka pipir Ima. Aduh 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 diketoyok deui we meureun teh hilang teh. Tara ayeuna mah aki malah tos layut naker. Ani nemalan bari leos bae ka tukang dituturkeun ku Aki Musani. Nu sejen atunya kitu keneh ngabring tukangeun. Bakuna mah kasurung ku kapanasaranana. Lantaran harita teh bari jeung kadenge blag-blig blug sagala. Ari bereh teh manah horeng Jaka Santang keur latihan sorangan hut-het ka ditu ka dieu. Sedeng siruyuk sakitu di bawah hut-het sarta bari luluncatan tetep we nyengcele dina tak-takna Jaka Santang bari ngaluarkeun ulah dibiasakeun sina kadenge geblikna dampa suku teh Santang. Ani ngagorowok. Santang areret bet mani ronghok nu narempokeun tapi kawasna teh saeutik oge teu ngarasa kagok atawa era sakumaha umumna lamun barudak urang kampung. Tapi ieu mah kalah kasebrut bae beuki mota. Cacagan masih keneh budak mah gerakanana teh estuning ku mata kelieur lantaran mun nonyok mun nyingcet teh estuning maningan sakilat-sakilat. Aya harepan budak teh Ani ngan nu kudu dijaga teh budi pakarti. Ngan nu kudu dijaga teh budi pakarti na sarta ada tabiatna bisi palengkung bekas nyalahan eum. Ngarupina mah aki margi unggal dinten oge tara patot di wawelingan. Nu berat-berat geus kungsi diayarkeun. Nemes etik saeutik we ki. Nya ulah wae dibere teuing bisi teh kawadahan. Matak hariwang jalantaran tacan sampai umur bener ari aki mah. Cek Aki Musani bari gek diuk deui dina urutna. Saterusna deuk deui ngobrol ngaler ngidul lantaran nu sejen oge geus pada dariuk deui. Jaka Santang mah diantep we sina hut-het sorangan di pipir. Ngan ukur dibaturan ku siruyuk heulang timuna. Nu ayeuna mah geus kacida iceusna. Sarta apetna teu beda ti siruyuk nu ti heula. Nu ayeuna mah geus kolot naker. Mireungeuh Jaka Santang keur but betengan ukur matana we bubur di lengan. Cinutun di jero kuru. Mitra kaum dangu ti harita teh pleng teu kabejakeun aya riributan deui. Ari babaku nama lantaran karena katut pamajikanan nanya kitu deui Ki Baduri geus baralik deui ka ujung kulon. Sarta dina daratangna teh boh karena katut pamajikanana boh Ki Baduri pada ngabejakeun pangalamanana sajroning aya di panyabaan. Anu geus tangtu itu ieu oge dina cacaritana teh pada dileuwihan. Adatna nu ngadoni mah sok tara sahinasna. Komode ieu puguh sasatna bari ngumahakeun hayang dipangmaleskeun ka nyerina. Ngan alusna bah bonan maka sebut lain jalma nu getas harupateun. Harita oge sapapada ningka hudang oge amarahna lantaran ngadenge anak minantuna aya anu ngakaya di panyabaan katempona mah ayem naker. Beda deui jeung Bah Jamrong. Barang tamat Ki Baduri nyaritana ari belenyeng bae manehna nyampeurkeun ka Bah Bondan nu maksudna mah ngajakan pikeun ngajorag ka Garut. Ngan nya eta ku Bah Bondan teu disatujuan. Basanakeun wae cenah teu kudu gurung gusuh lantaran lamun urang kabawa ku nafsu ulah-ulah urang teh bakal cilaka ku polah sorangan. Kelanan loba keneh waktu ieu rek mangmaleskeun ka nyeri mah. Atuh Nyi Tarsiah nu ayeuna geus ngariung deui. Di lolohan ti harita teh deuk manehna digemleng ku Aki Musani
Ongkoh di baku nama ti sirikna unggal usik maneh nangarawi menta diwarah ilmu panemu kunu jadi aki. Lantaran cenah tingkat pangabisaan anu ayeuna teh tetela teu mampu disanghareupkeun kadamilah mah. Manehna nepi ka ngalaman asor sarta meh-mehan matak ngabinasakeun kana jiwana. Kukituna teu mustahil upama Nyi Tarsiah ayeuna pangabisana teh geus kacida majuna. Beunang disebutkeun geus bisa disajajarkeun jeung Ani. Paling-paling oge ganyor dengan ukur satingkat oge ari Ani mah onyoyna teh dina daya tahana sarta dina tonjokan leungeun buntungna. Tapi upama dina soal ngulinkeun pakarang mah estuning pilih taning. Mun Ani maher dina ngagunakeun haur konengna, Nyi Tarsiah mah tapis dina ngulinkeun kujangna. Kujang rompang warisan tinu jadi inung. Nu waktu ti heula mah disangkana teh bedog beteko kelantaran kucan nyaho teh. Ari Jang Husen nu maksudna hayang ngamilik deui Nyi Eus teh teu kalaksanakeun. Ngan bati ngahruk bae nu aya kalah karugi we ngaluarkeun buruh nu lain saeutik-eutik jaba kongkorongna terus lapur lantaran teu dibikeun deui ku damilah. Antukna jadi kaduhung segede gunung kagelo ku kasangupanana karna nu buktina mah teu beda ti dukun lintuh kasakit matuh. Ngabeng beos mulang kalemurna bari teu puguh tanggung jawabna. Tapi sanajan kitu ari kahayangna mah estuning teu eueuh, hatena keukeuh ngagaremet kabita kunu lain hakna. Da eta dina sakalieun nempo lamun Nyi Eus kabeneran keur ka pasar, manehna teh bet boga rasa nu dibibita. Komo atuh ayeuna keur ka kandungan, awakna teh temong beuki ngareusi, mireungeuh birit bekah teh kalah ka nimulkeun hate lelenyapan. Ari deuk ditaragal teu wani. Ulah boro-boro kudu nyang hareupan Ani. Kujang dana oge manehna teh geus teu kuat. Malah ku Nyi Tarsiah oge nu harita tingkat pangabisana masih keneh handap, kapan manehna teh geus kungsi diragragkeun kalawan mutlak. Ngahijina jeung Pajagra katut Ki Badra terus beki gulet. Malah mah Pajagra teh ku manehna dipentes pikeun maluruh jawara anu geus kakoncar moyan. Pikeun di saluuhan di pentaan tulungna tapi luput teu manggih. Lain teu manggih jadug kahot lantaran di ditu di dieu oge teu kurang-kurang di Cihanyir Cicalengka aya nu kaustara jawara kongas atuh di nagrek di lebah nu singkur teu jauh ti tutugan Gunung Mandalawangi aya nu geus kasohorkeun jadug kahot. Tapi ari hegde di saluuhan pikeun nyang hareupan Ani kabeh oge pada-pada godeg. Malah basana Ani malain pipanteseunana kudu dipika musuh. Tapi arek ge kudu dipibaraya lantaran cenah saha pijalmaeunana nu wani nyampelak ka si Buntung Jago Tutugan. Nu geus natrat jasana ka rahayat ari lain jalma-jalma jahat mun salilana ngan nyusahkeun kabalarea. Tuna Lang Jang Husen teh teu kabejakeun ngalakukeun itu ngalakukeun ieu malah ayeuna mah langka-langka acan katemong aya ngulampreng kaleles kalah matak nyer-nyer bae pipanyakiteun lantaran tangtu bakal mineng papanggih jeung Nyi Eus. Sok padahal ari maksudna Ki Badra nu sanyana mah lain kitu tapi nu dimaksud mah supaya babari ngurihit menta duit. Lamun seug manehanana dina kapareng teu bisa mere balanya ka pamajikanana. Sahanteuna ari padeukeut mah gampang naker digoromelna, ari basa nginyeum tapi bari cadu ari mayar mah. Ku kituna, kaayaan Ani katut Nyi Eus teh beunang disebutkeun ka cidatang teremna. Beuki tambah-tambah tentrem telantaran ayeuna mah aki musani katut amujumi nya kitu deui Nyi Tarsiah sarerea geus nyieun pindah ka Cipancar ku Ani dipangnyieunkeun imah dina lahana Pahaji Sobana lantaran nu dimaksud teh supaya bisa riung mung pulung ulah pajauh patarenggang. Atuh ku kituna jadi mineng pisan Ani ieu teh patepung lawung jeung lantaran teu sirikna sabulan sakali kudu we daratang ka Cipancar sejamangihan nu jadi guru nya eta aki Musani. Atuh dina datangna teh pamajid mah tempo-tempo tara nyerangan
tapi sok dibarengan ku Wijana atawa ku Ganjar. Malah sekali waktu mah nuti Cipancar temani init sirib. Gumilar nyarum ipah katut sari marilu. Anakna Wijana oge dibawa. Sarta dedeg pangadegna teu beda ti Santang. Ngarana Permana. Ngaran panjang nama Sidik Permana. Kawasna bae pikeun pangeling-eling ka jenatna Aki Sidik. Nyaeta Aki Sidik teh guruna Gumilar. Ngan budakna Sari leutik keneh mah awewe deui. Harita waktu datangna teh naplok we dina akodan bapana. Ari di ngaranan teh bet saperti anu ngahaja meunang nyutat tina ngaran-ngaran ninina. Nyaeta Rumsi tina Nyi Arum jeung Ningsih ting dihaja atawa memang kabeneran bae. Tina kituna hubungan Andi jeung anu di Cipancar teh jadi kacidaraketna. Atuh Andi sanak pamajikan jadi minenganyang kacicapar. Teu heran lamun Santang jeung Permana teh jadi nyobat dalit naker. Dina gokna tepung teh mani gulet teu beda ti jeung baraya. Sakali mangsa Andi kakarangarong heap mentas ti cicapar. Harita mah nyorangan, sarta datang-datang dug kerbae sare, kawasna bae bakating kulungse, lantaran harita teh poe kacida moreretna. Santang, nuka beneran harita teh keur ulin di buruan babaturanana, ngadenge bapana balik teh manehna ngagentak ka imahna, nu maksudna manehna teh rek ngalakukeun latihan ulin bedog. Puguh kita tadi keneh ngadagoan bapana, lantaran supaya disaksian bener henteu na, tapi barang ditempo Andi keur sare. Lain deui ngarasa hanyeuleu na. Rek manehna kana haur koneng, ditanggeuhkeun si Sibili. Teu jauh tina sirahkeun bapana. Bet jorojoy hayang nyoba-nyoba ngagunakeun haur koneng. Minangka bedogna. Ongkoh deui ari ku bedog mah manehna teh rada paur sieun kakadek. Teu panjang mikir deui. Kopai haur koneng teh kumanehna dicokot. Sedang Nyi Eus harita teh ka imah Pa Haji. Geus kitu koreleng Santang ka pipir teu anta parah deui. Derbae latihan sorangan. Ngagunakeun haur koneng. Nya genah oge lantaran karasana haur koneng teh teu sakumaha beratna. Geus ngarasa capek gek manehna diuk dina taneuh. Sedang haur konengna dicekel ku leungeun kencana. Ditangtukeun dina taneuh, kop manehna nyokot bedog anu memang tina tadi ge nangeuh dina deukeut kurung jangkung. Hek kumanehna dikulawit-kulawit sarta kalawan teu karasa ari lila-lila mah si bedog teh hayoh dipake ngadekan tungtung haur koneng nu adek kana taneuh. Mimitina mah nyoreda terus dipino deui. Kitu jeung kitu we nu antukna tungtung haur koneng teh raca oge tapak siseukeut bedog. Andi, nu harita kabeneran lilir, kabeneran red, kalebah sirahunana haur koneng teh eueuh. Warejat, hudang rek nanyakeun ka pamajikanana teu temong, lantaran di imahna Pa Haji keneh. Tapi kadenge kumanehna aya anu kucrek-kecrek di tukang. Ari hek teh disampeurkeun manah horeng anakna keur ngadekan tungtung haur konengna ku bedog paranti latihan. Santang, nanaonan maneh teh? Andi bakating kureuwas sakilat manehna luncat ngarebut haur koneng anu keur dicecekel ku anakna. Gue ngaran-ngaran nu dijewang satakerna Santang teh nepi ka ti kusruk kabawa ku tanaga Andi. Aduh, Mas, ya teh Santang, mana nalaktak-nalaktak teuing? Andi maniti paparaket nahan amarah. Barang breh teh manehna mireungeuh haur konengna nepi ka raca. Mangka-mangka ras inget kana pepatahna Aki Musani. Yen haur konengna teh kudu bener dipusti-pusti, dina harti ulah dilalaworakeun. Masing bener geus sipatna ngan ukur haur, tapi puguh geus jadi pakarang tuturunan. Jadi sawajibna titilar karuhun, kudu didama-dama ulah nepi ka diruksak saperti kitu. Gue mun ngagugu amarah mah geus hayang habek bae budak teh disiksa. Tapi dipikir deui da puguh ngaranna ge bolon.
nu tacan bener-bener sawawa, nu antukna Ani teh jadi nafsu ka pegung, amarah teh kabudalkeun. Ebrehna teh beungeutna mani eceuy beureum sarta panon molotot bari kulit beungeutna karejut pangaruh huntuna anu ti kakarekat. Tapi kawasna kawalahan oge da buktina teu antap arah deui. Sebrut bae Ani luncat ka hareup cedak-cedak kaur konengna dihantemkeun kana kurung siruyuk nu kabeneranana teh keur kosong. Kurung-kurung jangkung sarta tihangna oge tina dahan kai gelempengan. Tapi dihancak ku haur koneng teh nepi ka amuradul sarta tihang-tihangna ting beletok aroto. Mak! Santang ngoceak sieuneun bari deredeg bae manehna lumpat. Tapi teu ka imahna. Langsung maleteng ka imahna uyutna. Tapi kabeneranana teh keur aeuweuh puguh keur ngumpul ngariung di imahna Haji Sobana. Blus santang ka pangkeng bibina kosong taya jelemaan. Et kana galar manehna mireungeuh pakarang bibina nyaeta kujang rompang teu antaparah dikop bae dicokot sarta terus dibuntel ku sarungna geus kitu kejlig manehna tuturubun kaluar ti imah sarta langsung maleteng ka jalan satapak nu brasna kaleles. Nya puguh anu keur ngariung di imah Pa Haji teh ting rarenyag kagareuwahkeun ku nu ngoceak sarta ku sora-sora nu ting dorogdog. Ngagentak sararea nyalampeurkeun hari breh teh Ani keur ngajega bari nyakal haur koneng. Sedeng kurung siruyuk mani amuradul teu beda tinu diamuk muning edan. Teu wudu atuh hareugeunana sarta taya anu wani nyampeurkeun lantaran geus kajudi, Ani teh keur amek ngan aki Musani nu tetep ayem teh. Eg Ani ditungtun dibawa ka imah sarta dek ditanya naon sababna. Bari teu sirik nanging hak Ani nyaritakeun naon nu geus kajadian sarta haur konengna ditembongkeun. Deh, santang, santang. Aya kituna pohara budak teh. Aki Musani ngagereneng sedeng nyeueus mah jojol nyegruk bae ceurik. Sok sieun anakna dikumahakeun. Caturkeun reupeuting santang tetela teu balik. Atuh neangan meni burber ka ditu ka dieu. Nyeuis gawenangan ngagukguk bari nyamat-nyamat ka jaka santang. Atuh nyitar siah nya kitu keneh. Dina mudal keurana cipanon teh kawasna teu eleh juuh ku nyeuis. Tapi sakitu dihantem di kulibek teh santang tetep teu kapangi. Reupeuting brai deui beurang. Santang tetep lebeng atuh kaya nyeuis jeung nyitar sia geus taya waktu nu kalarung dipake hujan cimata. Sedang Ani tetep muliyeng berkaditu berkadieu malah kacicapar oge kungsi didatangan. Tapi santang teu weleh teu kapangi. Nu digujurudkeunana mah memang harita teh geus kacida jauhna. Carek wiwilanganana sare di mana goredagna. Dahar di mana sakasampeurna. Kitu ge ari mangih, ari henteu menyaluput teu kararaban sangu sareme. Cinekna santang teh sakaparan-paran teu puguh ka mana nu kudu dijugjug ngan alusna siruyuk hideung nuturkeun. Ku kituna teu pati keung teuing, antaran sasatna aya batur. Antukna lengles jaka santang daya beja-bejana. Sabulan, dua bulan, sataun, dua tahun, malah nepi ka kurang leuwih geus 7 tahun. Jaka santang teu ngarong heap deui ka lemurna. Alatanana pangna nepi ka luluasan kitu, dumeh ngarasa paur mireungeuh pasemon bapana harita. Lantaran anggapanana mun manehna balik teh, pasti bakal meunang panyiksa. Mana leuwih hade mending lunta sakaparan-paran, kadua siruyuk, Heulang Nusatia. Mitra kaum dangu rupina carios anu judulna Si Buntung Jago Tutugan tamat dugi ka dieu nya mitra. Kamana cenah atuh anyogna jaka santang teh dugi ka abura-aburan. Tangtos ieu teh mitra terasa nanatina. Si Buntung Jago Tutugan teh
kana carios Jaka Santang. Namun jalaran carios Jaka Santang bukuna teu acan katampi kumangbarna, janten wayahna bae panginten kangge dinten ayeuna mah urang tamat wae, urang tutup wae carios anu judulna Si Buntung Jago Tutugan Neng. Aduh, dugi kana Neng Longna palawargi. Janten sakali deui ieu carios teh kadahna ditraskeun kana carios Jaka Santang. Tangtos palawargi panginten panasaran. Kamana tah anyogna Jaka Santang teh dugi ka abur-aburan. Urang antos wae terasanana kana carios Jaka Santang manawi bukuna Mang Barna sareng sadarek Gun Sukma Putra naon kitu nampi atawa napi menakan eta buku Jaka Santang. Urang cekap deui ka dieu, hapunten samudaya kalepatan, nuhun kana pangrojongna. Insyaallah urang tepang dangu deui sareng acara dongeng dinten enjing. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.